5 intro nusuk dipake orang Sunda gibah. Hiji, ya intro sering dipake. Maneh hapal teh naon kitu? 2, neangan aman meh kacirina siga nyampaikeun hungkul. Ieu mah urang ngadenge cek batur. Padahal emang rek ngomongkeun tapi naon aman heula. Lain ngomongkeun ieu mah nyarita we ieu mah. Eta si Padel budak namang Agus. Naon kitu? Opat seolah-olah rahasia pisan padahal kaunggal jelema ngomong kitu. Tong dibejakeun ka sasaha we nya urang-urang we ieu mah. 5, padahal moal niat kibah sakabehna. Nya, cukup urang ge benang deui si Padel. Kunaon deui kitu si Padel? Oh, maneh can apal? 2, 3. Bapak da simulana ditengehan wae. Lain ngomongkeun ieu mah nyarita. Pak, si urana tuh, Pak. Padahal, nggak erek. Nanti. Padahal. Padahal, emang rek ngomongkeun. 2. Gitu. Lain ngomongkeun ieu mah nyarita we ieu mah. Padahal, memang. Nasi memang. Eta si Padel budak namang Agus. Naon kitu? Agus. Susi loh. Siapa? Susi. Bang, bang, tolong bang. Tanyakan bang siapa namanya bang. Siapa namamu? Siap, Agus! 3. 4. Kau ngaji. Nanti kau ngaji lah, Mak. 4. 3. Action. Nya, cekurang ge benang deui si Padel. Benang deui kitu si Padel. Abang! Padel.